Kurumut apa ini? Ini apa ini kurumut mah? Kurang ini kolomo. Kawe, kawe. Ayah, sanes abi. Aslina. Jadi bapak saya aja dah. Bapak saya aja yang bapak itu bapak-bapak. Baik, bisa kita mulai semangat. Baik, semuanya setuju untuk tidak bikin keributan. Iya, bentar, sebentar. Sebentar nanti dulu ya. Kami persilakan kepada Kang Sadoku untuk kembali menyambung ceramahnya. Oke, sepakat untuk tidak ribut. Yang saya akan ceritakan bukan komik Quran jempe-jempe ame benar rahmat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukralillah wa ala ni'matid zahirati wal batinah alladhi amarana bi'tisami hablillah wal ibtiadi anil adatil jahiliyah asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi la nabiyya ba'dah. Saya ibadallah ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allah ta'ala fi kitabil karim a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu al-ayah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam rabbi israli sadri wa yasirli amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala Muhammad. Apa kabar Purwakarta? Semoga kalian cikampek nyaho ngetes we atuh gampang jeung sayang mah rek saling kungso rek satya alhamdulillah berat ecagen bosen tinggalkan gampang jeung sayang mah nyaho cikampek tapi kan ngaliwatna ke Purwakarta. Ustadz masalah seetik polototan mendukun sekali bener darah tangan tak pegang awaknya ngabatin sudah jangan edit celana berat biar pakai pempes aja. Apa kabar Cikampek? Jangan lupa bahagia, bahagia mah sederhana, tekudu jadi bupati, tekudu jadi wali kota, cukup aku ketemu kamu aja bahagia. Aing jadi kieu. Loba kieu tai sirit. Bersyukur atas nikmat umur. Alhamdulillah belum dikubur. Hati-hati hirup tengah jalur, sadapur, sasumur, sakasur, sagubernur, salembur, tapi hirup ancur. Bersyukur atas nikmat umur. Ulah takabur, ulah tersyukur. Engke dijikeuna eujeung anu lalancur. Firaun saklaba Abu Lahab naudzubillahi min gaple gaul tapi hayang beunghar gampang tekudu dudukun tekudu muja munjung tekudu naon rahasiana ustad gampang jeung saya mah sing saroleh weh. Bumi ini akan diwariskan kepada orang-orang yang soleh. Assalamualaikum wala ibadillahis salihin. Tuh kasalametan keur anjeun kabeh nu soleh. Di Bandung keur usum naon cik? Nu gelo ngumudal ustad. Jadi di Bandung mah nu gelo teh ustadnya lagi digila-gilai ku nu gelo. Ngan aneh nu gelo apa ustad? Imah saya di Cakra Beureum. Konon katanya kalau cakra merah sudah di rumah ustad itu bunuh di tempat. Saya teh eleh gelo. Enggak, saya salembur di cakraan kabeh. Jadi nu gelona lieureun.
Maka cek si mamah mah Epi mah bakal salamet ka mama nage. Nah mah, da Epi mah leuwih gelo tino gelo. Nuhun ka para aparatur keamanan dari kepolisian, dari ABRI yang sudah mengamankan acara ini, semoga berkah. Amin. Nucan menang jodoh, sing bangi jeng jodohna. Amin. Anu can haji umroh tahun ini pergi umroh. Amin. Anu can boga imah, sing boga imah. Amin. Nu boga hutang, sing dilunasan. Amin. Tapi tong nyukri. Nya. Nu gering, sing dicagerkeun. Amin. Anu hayang harta loba, sing dibenghargeun. Amin. Sing dibarokahkeun. Amin. Amin. Karena apa saya doakan lebih dulu dan lebih awal, doa orang di perjalanan teh diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kata doakeun heula. Ketika hujan turun doa diijabah. Setelah wudu doa diijabah. Ketika adzan dan qomat doa diijabah. Ketika sujud doa diijabah. Ketika kita dizolimi dan merasa terzolimi, doa loba geuningan ijabah doa teh tempat-tempatna doa anak yatim diijabah, doa indung ka anak, doa bapak ka anak diijabah, doa anak ka kolot diijabah, doa naon di doa keur umroh keur wukuf di Arafah keur tawaf diijabah. Jadi mun doa minto atawa milahkeun doa meureun can mangih tempat jeung waktu anu dimaksud ku eta doa cepat diijabahna. Maka mun hujan turun ngadoa lain status. Hujan turun emang rek mantuan nyaitan popoean. Ngadoa Allahumma ij'al shoiban nafi'an. Semoga hujannya jadi berkah bukan jadi azab. Karena kemarin Cicaheum Bandung tsunami banjir bandang. Gara-gara naon? Miceun runtah di mana wae. Ya, maka buanglah mantan pada tempatnya. Sudah lupakan masa lalu, hadapi masa depan. Pengen tahu masa depannya? Pengen tahu? Ini yang ahwat dulu ya, matanya pejamkan 2 menit tok berenggeng buka. Apa yang anda pertama lihat itu masa depan anda. Baraki yang nyawa masa depannya hayang sok berenggeng 2 menit tahan 3 menit 4 menit 5 menit masa depan anda gelap. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Saya doakan Cikampek menjadi kota terjuara sadunia. Amin. Juara kajianana, saroleh jelemana, garelis awewena. Amin. Garanteng lalakina. Amin. Sudah jangan dicerana berat. Biar aku jalan. Ieu teh dilan, ngaji dija. Ayeuna awewena milea miradi ilmu agama. Anger euy si Ustaz mah racing rea singkatan daripada disindir jeung pusing. Temanya biar kuat, biar sehat. Dalam Islam ada dua unsur di setiap manusia, ada jasmani, ada ruhani. Mun jasmani aya senamna SKJ, senam kesegaran jas. Anu bae lama geuningan zaman urang bah. Kipeot, nini peot nih. Anu senam senam tah, nu jarang disenamkeun mah hate. Kumaha senam hate? Ya, Ustaz, gampang. Pohokeun kahadean urang ka batur, pohokeun ka gorengan batur ka u. Sanggup? Tanya nu ngewa, bere nu koret. Sanggup? Ngomong sanggup juara dan nabi ge kitu ulah ngaku umat nabi mun kalakuan teu jiga nabi. Shalawat we nepi ka jeding, tapi akhlak jauh tilu di shalawatan. Kita kewajiban bersholawat kepada nabi. Allahumma sholli ala wa ala ali Muhammad. Sallu alaih. Nah, kek, urang teh ditanya, mana ngaku teh urang rasul cek Muhammad teh. Cek Muhammad, kaumatna, ngaku teh urang nabi anjen. Tapi, urang ngaku rasul, rasulna ngaku teh umat urang, naha, ditinggali hela, sok wudu tara. Barasul mah apalin eta umat nanti tina tapak wudu. Matak mun hese jodoh, kau menyalahkan sasaha, seseta banget. Sok wudu tara. Cik atu mikir ngaku Islam buuk di bereman kuntur di behan menget di bonasan ai hate hideung batur senang ieu susah
Batu susah ieu senang, dengki penyakit hate, maka senamkeun hate teh. Tek itu wae teu nanaon singan. Hirup tong kagok tapi tong ngagok. Mun teu nyaho tong nyaho ha. Sik atuh mik. Hayang ka surga, surga nu mana? Subuh tunduh, duhur ripuh, asar hoream, maghrib tiris, isya redang, tahajud bagujud jeung selimut, poligami asa didolimi, zakat asa dibangsat, hayang asup ka surga, cik atuh mikir. Surga nu mana? Boga orang jero. Boga kawauhan. Nah, siate. Adam jeung Hawa wae nu cicing di surga diusir ka dunya gara-gara naon? Ngalanggar. Sabaraha pelanggaran? Sapelanggaran. Urang ti dunya yang ka surga sabaraha pelanggaran? Make kendaraan wae ngalanggar ditilang. Ahok wae di demo gara-gara menista satu ayat Al-Maidah 53. Aya urang geus sabaraha pelanggaran hayang asup surga. Al-Qur'an menggambarkan seorang ingin masuk surga kalau tidak ada pertolongan Allah, ibarat kata unta masuk lubang jarum. Teka pikir kumaha carana yang bisa teu ngasupkeun unta ka liang jarum? Tinggal liwe tina liang jarum teh moro unta dunya asup. Sing cerdas atuh cik atuh mikir. Nah keren ye nu jauh perjalananna ka dieu sing dibarokahkeun. Setiap langkahnya yang kanan sing nambah kebaikan. Setiap langkah kaki yang kiri sing mengibarati dosa. Allahu Akbar. Hati-hati Ustaz Happy biasa dipotona bari nunjuk lenitah ngorong teteh. Hayu urang ngahiji moal pahili papisah moal jadi dua. Setuju? Tapi bieu mah dipoto jeung orang lamlan ditilepkeun. Naon sing pajarkeun kampanye? Hayu raketkeun duduluran ulah cai-cai paburin cai. Urang sabilurungan supaya persatuan toh tem. Ulah gara-gara partai pisah masjid, gara-gara beda ormas pisah RW, gara-gara beda organisasi pisah lurah. Rek itu wae. Jangan alergi dengan perbedaan. Setuju? Aya jelema nu sarua? Oh, mang. Bahana bareng ngisingna mah teu bareng. Sok, bener teu? Jelema kemar, lahirna bareng, mautna bareng teu? Ini nyata ngarti, DNA tidak sama, sidik jari tidak sama. Maka jangan alergi dengan perbeda. Ngeunah, ngahiji moal pahili, papisah moal jadi dua. Satu bersatu bersauda. Setuju? Yuk ah. Kusabab negara urang geus diobok-obok ku sagala rupa. Resep lamun dulur jeung dulur teh diararadu. Nu cerik jangkrik potong suku jangkrik coplok hulu jangkrik nu keprok nu ngadu jangkrik ledek diadu domba keunya. Naon eta tujuan ngaji? Ngahiji. Lain ngaos urang mah. Beda ngaji jeung ngaos, Bah. Ngaji mah supaya ngahiji, ngarti surti. Ngaos mah kenapa ngaos? Supaya kahartos, karena dahareun yang hartos. Ayo Ustadz Epi mundi onang sabarahanya. Emang aing PL nanyakin harga per jam, lain kuda rengong urang mah. Nges tong di amplop langsung weusina. Nya cena weusina ah jumlahna. Cena jumlahna transfer we. Gampang jeung saya mah. Nya tong riwe, tong riwe, ninja hatori, nikmati perjalanan hidup asik tong ri. Setuju? Riwe urang mah. Islam mah agama nu panggampangna, teu bisa salat bari nangtung bari di. Teu bisa bari diuk bari ngago. Teu bisa bari ngagoler ku isyarat, teu bisa ku isyarat, isyaratan, GPS, gerohan penduduk setempat. Yang menyasab saya mah sok pakai GPS, GPS na error, GPS gerohan penduduk setempat. Kalau Google menjawab semaunya, kalau Al-Qur'an menjawab semuanya. Bedanya? Tanya mun aya masalah teh Al-Qur'an. Reka mana gaya? Hayang ka surga, hayang ka neraka. Awas tujuan ka surga lilir di neraka. Jika dongeng balik di Purwakarta harita, balik ngaji peuting di Bu Haji Yeti.
mobil pegat lampu. Ya, mobil pegat lampu. Tuluy, aya mobil ngaliwat. Cek abah tad tong abah balik geus we mono kajeun nyubut di dieu aya jadwal abah isuk-isuk di radio. Nyajug atuh aya teu bisa dicarek mah. Eta nuturkeun mobil ti Purwakarta ka Bandung ngalanaon ngalacaangna. Tiba-tiba ngerem ngadadak nu dituturkeun teh. Cumret urang nabrak bujur eta mobil. Ngadat jaba tunduh jaba nabrak. Pacik buka pantu teh paing rem tong ngadadak. Geus dahar tuluy ka kamu cek nu dihareup teh har ari kamu. Nah bet ngamak munda ke urang nu ngamak teh nu ditabrakna kunaonjang amak-amakan pabdi ti Purwakarta nuturkeun mobil bapak ayeuna bapak ngerem ngadadak cik atuh mikir ujang nu kudu mikir mah ujang apa teh ieu di mana ieu di garasi bapak salah nu nuturkeun salah nu dituturkeun hayang ka surga ngaji ngaji dong diem-diem bae. Udah ngopi belum? Ngopi dong, ngopi bareng Ustadz Epi, ngopi ngorai ngopi Ustadz? Ngobrol perkara iman, ngobrol perkara Islam, ngobrol perkara ihsan, ngobrol perkara ikhlas, ngopi, kopi, kadang orang perlu inspirasi. Ngopi dong, diam-diam baik ngaji, ayang ke surga mah gak? Ngaji zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Kitab Al-Qur'an ini petunjuk bagi orang yang bertakwa. Siapa yang bertakwa? Wa basyiril ladzina, mereka orang-orang yang diberi kabar gembira. Amanu, disebabkan keimanannya sehingga wa amilus solihat, dia beramal saleh. Wa amilus solihati naon buruhna annalahum jannah, ya aku masukkan ke surga. Minta tihal anhar, yang dibawanya sungai-sungai yang mengalir, kayak sungai Arak, kayak sungai Madu, kayak sungai Susu dan 7 sungai lainnya. Nah di surga mah alkohol ge bebas. Di dunia cikoho teh dilarang atuh. Aya orai asup kana botol Jack Daniel. Disangkana liang keluar orai gedek. Curik ningali senak eta selang nampuyak pamajikan aing pae ceuk orae keun ada orae mabok nya mata orae sanajan orae mabok mah ngacapruk aya di Bandung nu mabok leumbang dinu rel ngoronang aya meureun sakilo caeng teh ieu jelema teh ngoronang wae na rel ditanya kunaon mane wae gawe ngoronang nang rel ku bapa aing kita meunteung genteng tapi tarajena panjang eh dan mabok caeng teh cik atuh mikir. Tatang mabok, setuju? Setuju. Nu mabok mah ngacapruk tara-tara dari geuleuh. Nuji ka urang teh di mana Pak Ustaz? Edan we Pak Ustaz asa kasep. Hayang sia muji we hayang naon? Hayang utah. Sia mah hayang utah wae muji heula. Tatang mabok nya. Doraka, barang siapa yang meminum air atau minuman yang haram 40 hari tidak diterima sholatnya. Cep nutara sholat, yes, untung tara sia. Pawailul lil musallin, celaka orang-orang yang sholat. Untung tara, eh saya tuh mikir atuh nu sholat wae cilaka komo nu tak sholatnya sing bener. Ada ayat wala taqrabu sholata wa antum sukara, entong anjeun sholat dina kaayaan mabok. Aya kitu ustad wayakil nu sholat mabok. Nu mabok sholat bahaya, ngan loba nu sholat jika nu mah pengerti naon nu dibaca mabok. Namun polisi ngainterogasi penjahat hese ngakuna dibere minuman cina ngacapruk cina jujur loba sholat nu jujur ngacapruk. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirrabbilalamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iya kana bacaan nama bibir rame hati jempe otak perik. Iya kana budu na salat nama tapi praktekna iya kana budu wa iya kana duit. Iya kana budu wa iya kana barang. Iya kana budu wa iya kana tangkal. Iya kana budu wa iya kana pagawean. Padahal cek Allah cukupkan ibadahmu kepadaku nanti aku cukupkan. Benahi urusan akhiratmu nanti urusan duniamu aku benahi. Ingin Allah beri langsung ingin jodoh dibere langsung. Lamun urangna pantes dibere lang
San bisaun gitu Allah mere langsung, hey apa kabar, hey Allah mah kasih ti Maria mere anggur langsung ngarubah domba anu dipake ngagantikeun Nabi Ismail rek dipencit langsung onta Nabi Soleh kaluar tina batu indungan bapaan tong ditanyakeun abdi kelahiranana. Allah mah bisaun mere lang ayata napas dibere langsung wallah. Tak masalah jodoh rada gejed, masalah rezeki rada gejed, tanya diri taat ka Allah. Ari gawe di pabrik dihitung dina naon absen. Amun Allah ngagurun urang osok ngarasa di absen ku Allah. Aya alas salah. Kumaha jawabanna? La haula cikampek mah la haula keneh. Di Bandung mah loba nu ngagurun aya alas salah apalah ngajawabna geus lain la haula tapi insyaallah cenah. Padahal rezeki mah ti Allah. Ai gaji ti saha? Gaji mah ti perusahaan, ti bos, ti dunungan, ti majikan. Rezeki mah ti Allah. Gaji mah aya slip jeung setruk, rezeki mah slip jeung setruk. Matak hati-hati nu loba ngadar gaji, kadituna sok slip jeung setruk. Kamu gaji buta mah. Rezeki mah tak terbatas, gaji mah terbatas. Gaji mah sok kolesterol. Enggak tong loba ti ngadar gaji, kolesterol. Rek gaji rek rezeki. Aslina naon bedana gaji jeung rezeki? Bet lieur atuh gaji mah ku ge, rezeki mah ku e, geus beda tilina naon ge, tampang jeung sayahna. Nya. Bu, badana ros. Sing yakinnya ka Allah nya. Mun salaki urang maot, anak urang jadi yatim, eta budak dahar keneh teu bapana? Berarti rezeki ti saha? Allah. Enak tarik tingkatkeun. Mun salaki urang maot, urang jadi janda, urang make baju keneh jeung dahar keneh teh? Sepakat. Berarti rezeki teh ti saha? Allah. Heuh, tong ngarasa dibere ku salaki, mun dibere ku salaki hakikatna ti Allah. Mentak mun salaki mere nafkah teu gede ge, suhun misalnya salaki mere nafkahna saminggu samiliar, suhun nuhun. Ya Allah, nitipkeun salaki, nitipkeun rezeki ka salaki abdi. Ustaz, salaki abdi mah pedit. Cokot we duitna. Mun kapangih ku salaki, mah si wani nyan nyokot duit langsung tina dompet urang, nyandak titipan ti Allah. Kitu. Geus tong dikaprokan dari Japati. Kitu nya bunya, ku salaki nang adat, menang ilmu ti mana maneh? Ku Ustaz Epi. Sepakat bu? Sepakat. Jadi nu dibikin ku salaki teh ti saha? Allah. Ti Allah. Oke. Okay. Jadi rezeki teh ti Allah, bu. Bu. Ya. Hey. Ya. Halo. Halo. Apa kabar, hey? Hey. Ya. Lamun salaki urang kawin deui bae? Oh, can ngarti berarti. Ulangi. Mun bapana maot anak urang yatim dahar keneh? Ya. Mun bapana maot urang janda make baju keneh? Ya. Berarti rezeki teh ti saha? Allah. Oke. Mun ibu nafkah telat ti salaki cokot ke dompetna nyarios bade dicanak titipan ti Allah. Ya Allah, moal mangambek ngartieun. Hayu salaki urang nu saha, Bu? Nu Allah. Ibu tong ngadatnya mun salaki urang dicokot batur. Daya kata nu A sakali deui ai ngaji mah kudu dibalik-balik ame teu tutung. Ibu nya A ka salaki nya A. Ya. Alhamdulillah. Berarti boga pamajikan teh setia. Allahu Akbar. Tong diselingkuhan pamali. Mereka malaikat tak bersayap. Jangan sakiti hatinya. Karena mereka sosok ibu buat anak-anak kita. Barang siapa yang menyakiti perempuan, dia menyakiti ibunya. Hati-hati perasaan gak enak. Kuma, tuluykeun? Lamun urang maot, kira-kira pamajikan urang ngilu mah? Bu. Ya. Aisa laki teh nu saha? Maot. Aisa laki maot rek ngilu mah? Ibu rek kawin deui mah? Ret ah. Mata loba lalaki nu nyeri hate keur hirupna manehna dicare kawin ku pamajikanana. Nah, salakina maot manehna beak masa idahna kawin deui. Salakina hudang deui sia licik. Ah.
aing keur hirup teu meunang kawin. Cik atuh mikir, kata imah meunang urang, kata kursi meunang urang, sangeunahna we siah. Bae salaki urang kawin deui. Alhamdulillah. Diijinan, nyebut bae samoga salaki teteh. Sakali deui bising dalam keadaan tertekan, bae salaki urang kawin deui. Dua kelompok kali nanya batasan anak menang salah ki orang kawin deh. Alhamdulillah pada komitmennya kata hebatnya ibu-ibu itu menurut gitu tergitu. Pak namun bukan masalah bawa ke ibu-ibu pasti beres karena ibu-ibu mah selalu benar. Mungkinnya gitu we prinsip nanti mung eleh. Nya, Bu, hey, apa kabar? Hey, halo, Bu, lamun salaki orang mau terkilu mau apa? Tuh, ayo salaki kita setia, mana nanti setia? Milu mau satu, ayo salaki kita milik rezeki. Kini eta ngarti mu rezeki sedekahkeun. Lain eta masalah nama yuk ngaji kudu bertauhid. Numera rezeki saha? Allah. Kamu buka salaki pika sebelun mah sedekahkeun we.